Intan. Mangga. Unina Pak RT. Mohon, mangga ini. Kenging lebet. Mangga. Kemana Pak RT na? Aya, sok salin. Aya kapayogian naon nya? Abi urusanna jeung Pak RT. Abi urusanna jeung Pak RT. Oh gitu. Mangga ini calik heula, mangga. Balik dia atuh balik. Mangga dileueut atuh ieu. Bapak, bapak. Abah. Itu aya tamu. Di mana? Iya di lebet ya, di ruang tamu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamu geuningan. Tamu di mana ibu teh? Abi di Garut, di Garut. Saur aya nu ngawartosan cenah si Yusuf ka dieu ka Pak RT na. Oh, kira Pak Yusuf anu wengi-wengi ka dieu apa kitu nya? Nu di Garut. Mohon. Oh. Ari ibu saha na? Pamajikanna, pamajikanna. Mohon. Nah, nggak bohong. Dasar lalakinya. Nah, kalau abdi teh tadi nyarong teh bade aya kapayogian nyunkeun surat pengantar NA, nyunkeun surat pengantar NA. Itu tos sae jeung bojogna, tos sae jeung bojogna. Jeung si ibu. Karena lalaki, karena lalaki. Tapi itu geus aki-aki. Oh, berarti gak can cerai. Ada, ada. Untung ku abdi tadi pasihan eta. Untung ku abdi tadi pasihan eta. Jeung salah alamat ka dieu mentana NA. Jeung salah alamat ka dieu mentana NA. Lu kamu di Garut di pasihan teu NA ku RT. Ai nyaris orang mana cenah? Awewe na teh? Tuh kata nyarios kana ku abdi teh terus tulung we cenah api-api ya. Terus kalau Mana budak heula geura. Incunya. Incu. Aduh. Nah, nya atuh geus kitu. Eta abdi teh kieu cenah teh. Geus wajib cerai sagala, balik ka si Amu ka ditu. Geus aki teh nya. Iya. Atuh dadan pernah kan di Ciucuk. Tatang, tatang, teuing ka mana Pak? Teuing ka mana Pak? Nah, eta kolot terus tunjung pisan ya. Pokona mah dikasbaleun lah. Ampun, dikasbaleun lah. Ampun. Hari ibu tuh ada kumaha sini aja kan naik naon kali ini. Kan aya wargina. Oh. Di dieu abdi naroskeun aya di dieu. Ka dieu. Di Karasak benernya di Nya. Oh, Di dieu. Eta wargina. Itu cenah kamari mah ka Oh. saha nya? Da ai di ditu mah meureun terangeun moal mungkin minta surat eta. Oh. Di Karasak mah. Oh, nah kitu mah tuh si eta. Teangan heula eta eta. Si Da upami ka dieu deui ulah dipasihan. Oh, Da upami ka dieu deui ulah dipasihan. Oh. Nya. Amun keukeuh we cerai mah. Anjeunna mesti jeung abdi. Teu kadenge, Pak. Iya. Teu kadenge, Pak. Iya, cerai jeung si Yusuf. Nikah jeung si Ali. Oh.